jeung rumah sadayana. Allah, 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 ya Allah. Akan si luhur jeung rumah nu tadi acung jeung rumah nu naik mah. Ya Allah, subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah genting Evana rada ditutupkan. Siap ieu teh? Siap. Araya? Aya. Lembur naon ieu namina? Legok asih. Legok asih. Legok asih. Kaset garulis nya? Garulis. Iya, garulis saware. Nah ieu kursi teu ngareuna. Mumun kalau mau. Tuh, ka tukang leuwek ieu. Dia keharut nyeri. Tak teteh, anu ngangal kursi bareng cobi kajikan kursi nakang. Ambil yang eta. Tak eta, alat keenakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nunga jawab salam, mudah-mudahan nu jomblo sing engal gaduh jodoh. Amin. Nu amin tarik berarti nu jomblo. Nunga jawab salam ibu-ibu urang legok asih sing engal ka markah. Amin. Sing ngalaman natepan di Masjidil Haram. Amin. Sing ngalaman tiasa natepan di Masjid Nabawi. Amin. Sing ngalaman natepan di payuneun makam Rasulullah. Amin. Aroyong kaditu. Aroyong. Geus dalap tarencan. Saha kumawana. Nu ngajawab salam mudah-mudahan nu gaduh hutang sing lalunas. Amin. Nu amina tarik berarti eta teh nu gede hutang. Tanagana. Alitan deui Evana saeutik deui Kang. Atur nuhun. Rame ieu meuni seueur teuing madangna. Kosong geuning. Oh. Naon? Ieu naon ieu? Susu. Sambil mandataran nyusu pantas sepuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala syamsil mursalin wa qamarin nabiyyin wa sidratil muntahal arifin Sayyidina wa Maulana Muhammadin pangrarehe atuh eceuk Sayyidina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kitu amagunaan teh ngawaler wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Bu, lamun ibu nadamu kecap Muhammad dengan jawab sallallahu alaihi wasallam eta teh kalbet jalmi nupang koret-koretna sabab mual aya legok asih mual aya alam dunia ieu lamun teu aya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
makana ketika tadi grup hadroh ajib jang tepakan nenek, mudah-mudahan ujang kita pandangan kesebararuh nepakan kita sing jadi saksi ujang sing ke surga. Amin. Biar tukang sound system hadir numan enakan ayana. Alhamdulillah, mudah-mudahan tukang sound system oke sing ke surga. Amin. Bareng jeng salon-salona. Mual ayah legok asih, mual ayah alam dunia iya lamun daya Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Mata ketika grup hadroh ngemacakan sholawat, ngajak sholawat ke orang legok asih, sekalipun jam ke jam setengah sebelas, terus jam sebelas, masya Allah, tapi nikmat namanya sholawat luar, luar. Allahumma salli wa sallim wa barik. Hai ibu, bapak. Sapa tuh sing dari? Untung awe wungkul. Hai ibu, bapak. Ibu, bapak. Tah gitu. Awas lu temiluan jadi hundu. Atang melohok wae teh. Torek. Hai ibu, bapak. Ibu, bapak. Ibu, bapak. Yu maca sholawat meraih syafaat Nabi Muhammad. Ibu tinggalnya berdosennya atas megah gacan atas mau iya gacan jangan lomo gacan tinggal ke sekarang letil. Hai ibu bapak, ibu bapak, ibu bapak, ibu maca sholawat meraih syafaat Nabi Muhammad. Hey neng neng, oh gitu, kayak lagi lah, baca yo, baca abis. Hey neng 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 itu siap. Masuk dikit mata ada di meja. Abang pun ayo tadi aja so. Hai neng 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 neng. Yuk maca sholawat. Hey yeah.
terima kasih Amijang wajah sangat banyak kumpuluan ada kawan lah ngerena bisa mudah-mudahan ya grup hadrat di mana eh Elbrian di Cipakenjeng tepuk tangan buat grup hadroh Elbrian mudah-mudahan ya grup hadroh sadayana sing diterima iman Islamna lebih hormat tas aja alitayon awias tadi Evan Gen Abdimah nolipi hormat pengatur waktu penjajab acara nolipi hormat para alim ulama para jengan para kiai didi ayah kiai ayah jawab didi ayah jengan ayah ayah ulama ayah ibu butuh teguh kiai butuh ibu perlu teguh ajengan perlu budak ibu tiasa ngaos diurukna ku saha? Ajengan. Budak ibu tiasa maca Quran diurukna ku saha? Ajengan. Doakeun ajengan sing panjang umurna. Amin. Abdi mah daripada kudu ajengan mau ti payun yos Pak RT heula. Aya Pak RT? Aya. Sabab geung lamun dipakekeun di logo kasih tos teu aya kia. Geung lamun dipakekeun teu aya aja. Lamun ibu geus pinter ku ilmu agama leheng palebah lamun ibu masih kene bodoh ku ilmu agama anak kecil masih kene teu acan terang ilmu agama rek nanyakeun ka kiai tos teu aya naroskeun iwati ka saha tah ka budak ibu nu di pasantren aya budak ibu nu di pasantren aya aya budak ibu nu ayeuna masih di SD aya jung sarusulan tareang sina barali nah wayah iya masih kena cari cing di sekolah ih abdi mana ras teh ibu laras ibu gak jawab nah kurang konek loading ayah budak ibu nu ayana masih di SD cek ibu ayah teang sini barali masa budak rek ngarenong di sekolah di abdi mah jam 1 bulannya terus aruh baru dah di sekolah SD bu bu mata kade eceuk mun boga budak di pasantren teh kudu atoh. Ah, cenah abdi moal di pasantren kan budak tebongan sok barudung. Ulah gagah bah tatang ustad jadi ustad teh ladang budug heula. Abdi ge bisa calik di payun ibu-ibu bapak-bapak urang logok asih ieu teh gara-gara ladang budug. Di sinten percaya matur abdi teh teh pinuh urut budug. Alhamdulillah. Matak ibu lamun boga budak kawinkeun ka santri kudu atoh boga minantu santri mah barokah. Boga minantu santri mah eceuk mitoha koret rukiah. Pamajikan cerewet. Rukiah. Tong tong di rukiah. Pamajikan cerewet mah kasih rupiah. Setuju? Wabil khusus kepala desa desa naon dia Tanjung Jaya ayah teu aya aya bapak kepala desa Tanjung Jaya bapak RT bapak RW wabil khusus sahibul hajat sahibul walimah
kersana Bapak Bripka Hendra Sandi. Lah meniri wah ngarana. Bripka Hendra Sandi anu mana Bapak Hendra teh? Payah daya. Sabab abdi keung lamun daya Pak Hendra ieu. Da ari ku ibu-ibu mah abdi mah kurang butuh. Sama ku aki-aki peot mah. Abdi kabayang ngacaprak 2 jam di payuran ibu. Pak Hendra teu aya. Nya abdi balik ceurik sareng bayar abdi. Lumana Pak Hendra? Ka payun. Aya Pak Hendra. Kakek mah kabobo Pak Hendra cari. Muakkan ya Aceh Pak Hendra dengan kenaikan pangkatnya Pak Hendra. Masya Allah, syukuranana ia tengayakan acara dangdutan. Teku pungdut ku pangaji. Apakah Pak Hendra tidak sanggup membayar pungdut? Sanggup pun mesin puluhan juta oke okay. Tapi tak mual barokah lamun syukuran di lebatan kupong. Supaya di dia pungdut. Ayah. Naon ari pungdut? Lain ari pungdut teh jelema ompong genut geus. Mun itu mah pongpet. Pong nyalepet. Hidup pampet. Hayang dimuliakeun ku Gusti Allah teh syukuran anu dicintai ku Allah teh lamun syukuranna ayana pangaos. Abdi kamari ngaos di Indramayu ibu di pasian panggung ku panitia jangkung badag gagah wedal. Abdi naroskeun ka panitia, "Bapak kunaon panggung meni wedal-wedal teuing da tara aya mu balik edan?" Jawaban mah hajat punten cenah Bu Haji Bapak teh kamari tos nangap artis olah sabaraha mayarna Pak 20 juta. Sabaraha urang? Saurang cenah Bu Haji ari Bapak ngeunang artisna sabariji tilu. Bapak sapeuting erek 60 juta muhun sadayana diamu mayar artis. Abdi ceurik ta Pak Hendra hareup penuh hajat teh enak. Lah langsa. Ngabandingkeun nasib abdi jeung artis. Artis mah payu 20 juta. Abdi mah umur-umuran can pernah kudu hajat diberi 20 juta. Da geuning Pak Hendra oge abdi hayang 10 juta ge ditawar deui. Alias kadang ibu da abdi mah teu ngemutan eta, da abdi mah ka dieu teh ikhlas ibu alhamdulillah. Kuduna mah abdi teh jadwal teh di Bandung melemahina teh. Kunaon teh ka Bandung dipikir-pikir rek naon ka Bandung da eueuh acara. Matak mending kena ka dieu kukuh dionang ku Pak Hendra. Ari ka dieu mah pasti abdi bakal ke Bandung. Duit. Dulur. Astag. Duit. Loba dulur. Geus loba dulur mah pasti balik ka dieu bakal menang du. Duit. Doa. Ieu cuma mitah wae. Atur nuhun Pak Hendra. Oke Pak Hendra teh panginten mengenang 40 hari almarhum Ramana ieu teh. Masya Allah. Iya tah ibu. Tawisna Pak Hendra menjadi anak yang soleh. Soleh. Nganterkeun Ramana ku doa ku anak anu soleh. Dayakin nu tamat pahala. Ngocer ka Ramana ka almarhum Bapak Adek Mulyana adalah doa ti putra anu soleh. Bu. Pak. Sok kabayang lamun ibu boga budak tilu, ibu bade sakarat nuju sakarat bade maot. Budak nu tilu nu hiji nu panggedena jadi tentara. Nu kadua jadi dokter, nu katilu jadi kiai. Ningali indung keur sakarat yakin ibu reaksi budak nu tilu bakal beda. Budak nu jadi tentara bari mawa pistol ngumpulkeun tatangga. Saudara-saudara, Bapak abdi keur sakarat wayahna pangmaracakeun Quran. Mun teu pangmacakeun Quran di bedil hiji-hiji. Terajal budak anu jadi dokter bari mawa jarum suntikan. Ceurik ningali bapana keur sakarat. Bapa hampura abdi. Can bisa mulang tarima ka bapa. Bapa rek maot mah ulah loba pikiran. Keun kebon mah ku aa. Keun sawah mah ku aa. Bapana teh tulus keur sakarat hudang deui. Tojol anakmu jadi kiai, anakmu pernah dipasang.
ningali indung bapa na keresakaran, tetegak ningali kolot na gerenggak-enggakan. Soksian indung bapa na maot temawa kalimah toyiba. Nyaketan kane cetil bapa na ditalkinan bari diangkat disangkeh mastagakna. Diciuman diharewasan. Bapa tuturkan abdi. Tuturkan pak abdi. Simpul ku hatu tuturkan kemana. Emut pak kalimah toyiba. La ilaha. La ilaha illallah. La jurik di bimak nyamuk. Keduanya ilmu yang berguna, berguna untuk sesamanya. Yang ketiga doa anak yang soleh, yang kan dapat meringankan dosa. Tilu unsur, tilu faktor pada malam ini ayah kumang Hendra diayakan masya Allah. Iji sodakoh. Ibu terus dibahas yang tua ngendo aja. Atas atau lain barali. Abdi gatuh di tengah bumi. Ucuk sebala disubuhkan ku Pak Hendra. Kue di keleran tapi tadi bukaan. Ayo cau, ayo jeruk. Abdi kaca ngaleut ibu bingung. Rek nahuapkan cau inget kasalaki. Rek nahuapkan kue inget kabudak. Mata punten Pak Hendra itu di kardusan we. Pasti sedekah ibu ieu anu dikonsumsi ngahaja diayakeun ku Pak Hendra. Pak Hendra, ku sedekah ieu riungan jadi mulia di payuneun Allah. Ku sedekah ieu Pak Hendra sing janten doa, sing janten tawasul, amal kasayan Pak Hendra dugi ka almarhum bapak ade. Amin ya rabbal alamin. Dua, dina ieu riungan pada syukurana diayakeun ku pangaji. Iya. Ari ibu ti bumi ka dieu ti doa henteu? Iya. Ikhlas henteu? Ikhlas. Di buruhan ku mulia ku pa Hendra. Henteu. Ti bumi ibu mapah apa naik ojeng? Mapah. Eta nu naik ojeng di bensinan ku pa Hendra henteu? Henteu. Nu jajan di jajanan henteu? Henteu. Duit olangan? Olangan. Bensin meli olangan. Olangan. Tapi ibu mau nyarekan ke Pak Hendra. Mau. Mau kesel ke Pak Hendra. Mau. Bade naon ibu ti bumi ka dieu? Bade. Bade tolabul ilmi ajib. Sadaya nu hadir ka dieu geuning beda ningali si Abah oge. Biasana Abah lamun
kana pangajian mingguan sok aya di dieu pangajian mingguan. Aya. Yasinan. Aya. Marhabaan. Aya. Shalawatan. Aya. Mun aya nu maraon sok tarahlil. Salawat. Teu bisa nu maraon. Moal nu maraon tarahlil nu hirup arudud. Biasa na si Abah lamun angkat kana pangawasan rutinan mah si Abah teh sok make sarung. Kari-kari kana pangajian kieu mah si Abah meni make calana panjang bari badag teuing ditatian ku rapia. Aya nini aya? Aya. Parangan? Aya. Biasana nini lamun angkat kana pangawasan rutinan mah sok make sarung jeung samping. Kari-kari kana pangawasan Pa Hendra mah geuning si Nini menining ka make calana lejing. Daring ningali hadroh jeung geuring si Nini make calana lejing teu mikir eta bitis geus jiga suling tinggal tulang kurang daging. Akhirna si Nini dikoek ku anak kucing. Dikoek ku anak kucing eta Nini dia sekalipun tidak ada yang memaksa, sekalipun tidak ada paksaan, tapi ibu kadi angkat pangajian, masya Allah ku angkat ngaji ibu ieu teh kaya urang ngambah jalan ti surga. Alhamdulillah hoyong ibu ka surga, apal jalannya. Aduh ceuk mabaroga HP teu paralu. Gunakeun ceuk eta HP teh sok di dinya di jerona aya pasantren ngaranna pasantren al interneti, aya kitab ngaranna kitab al googly. Sok ketiku eceun teh dina kitab al googly judulan jalan ka surga, pasti bakal aya nu ngajawab saha nu ngajawabna ulama al YouTube. Ajengan al YouTube, lamun geus dijawab ku mama kiai al YouTube, yakin akan menyebar luas di barat cakku ibu-ibu ahli Facebook ya, jeung ibu-ibu grup WhatsApp ya. Kumaha ari ngaran jalan ka surga sok gerabarenan ku eceu. Ka mana mah eceu jalan surga. Lain kitu. Lain kitu, tarik bari salalah. Tah nu ieu teh jelema barodok parene. Lain kadinya maksudna. Ka mana mah eceu jalan ka Jogja kitu. Ka dieu mah Abah ka Palih Wetan. Ka mana mah eceu jalan. Sokompa kadia ma ala ibi kapana. Nah, si Abah mah kepanganaran Abah. Si Abah kepanganaran. Si Abah mah kepanganaran. Makanya jalan kasur mah kepanganaran. Jalan kepanganaran maka ima abdi Abah. Kapana. Osan tuluk tuk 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 jreng. Kedola eta menit tarik nyebut jreng ibu dititah kusaha. Jawab pelanggaran ye. Ibu saha nu nitah nyebut jreng. Ayah henteu. Abdi mah teu nitah. Sebatas tuluk tuk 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 jreng. Gus. Dengareuna. Lamun aya tuluk tuk eueuh naon? Jreng. Dengareuna aya jreng mun eueuh naon? Tuluk tuk. Tah sebenarna mah ibu ka dieu teh sanajan ku Pa Hendra teh dipaksa si oreng ibu teh keur ngigelan keur ngajrengan kana tuluk tuk ti Allah. Ari tuluk tuk teh tepak, ari jreng teh igel. Da tadi teh geus teh geus siap eta remote dicepeng layangan putus sieun tingaleun. Pusing abdi mah kasih aris. Kamu ada ikatan cinta mah paling ngurut ke sini no. Yang kasih Elsa sedol. Aduh dah si Elsa mah dulur ke salah si Andin di fitnah. Ajarkan nih ngabunuh si Roy. Kamu mah nih hana-hana. Fitnah mereka si Andin. Tapi jero-jero nama hanya ngarebut si Nino. Puas mah nih hana-hana. Nulilah ayah di penyara aja. Mari kerah
menang selingkuh di si Riki udah mulai di sinetron lah sorry masuk ibu ningali sinetronnya gak masuk alhamdulillah Abi Macan pernah ih kuning asote salah di Abi osok mana Abi sok ngirim maturan Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Sabai jalmi nu angkat kana panaosan maka ibu sadayana bakal jadi nilai ibadah. Lengkah ibu jeung bapa jadi ibadah leumpangna jadi ibadah kupatna jadi ibadah. Sing kompak atuh diukna oge jadi ibadah. Nundutan jadi ibadah. Cok saha ngan mudah-mudahan barokah syariat Pak Hendra ngempelkan orang hakikat takus di Allah subhanahu mudah-mudahan orangku Allah dikumpulkan dugikan ke surga amin tenda ayana nungiyuhan orang sadaya dina peting ayana isukan biaw malu kiamah sing diiyuhan ku bendera junjunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi Allahumma salli wa sallim wa barik. Allahumma salli wa sallim wa barik. Allahumma salli wa sallim wa barik. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli semuanya. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Nyanak dunia henteu. Sagagah-gagahna manusia. Sagagah-gagahna jala. Moal aya nu mampu ngelekeun kagagahan Gusti Allah. Bu. Nu gagah nu mere gagah saha? Allah. Nu kuat nu mere kuat saha? Allah. Yang maha gagah saha? Allah. Yang maha kuat saha? Allah. Mata punten seandainya urang dieu aya nu beunghar som. Oh. Ayah di dia nubenghar sempong. Ayah. Ayah nubenghar korek. Ayah. Nah, jawab sing jujur. Ayah nugas jadi haji korek. Ayah. Tak ia menyebut ayatnya nungadom dolekan harta batur. Oh, dah cuma ayah kata batur hari oce etan temajarkan. Emang tu sempong oce uga kongkorong panjang diamaikun keluar maju. Semaya nuk itu. Boga imah gedong, sombong, boga imah jangkung adikku, boga imah luhur, kumuh luhur, boga gelap, kungal menit, tekau belum babatir gagaru. Api-api araran. Boga motor, kena-kena water, diganingkan kenal potong. Baru muna ngayung. Itu dikasih kalah nyiniran, kamu boga anak, setoran. Setoran. Di bawah mengkol di rem, kiri dit. Bagah bawa motor pada glumun pakai tato. Kencal gambar cak-cak nu katuh gambar suang. Dina bujal gambar Doraemon. Dina bujur gambar Upin Ipin.
pake kongkorong, olo, dari kongkorong lain emas, dari sepatu digagantelan ku kunci lomari bahasa anjing, aduh bahasa anjing, hari modo di kebon salah aduh minuman keras diutahkan hulu peta aduh bahasa anjing, lemen ditantan diundang seorang lewe bora-bora ku seorang komodai ku malaikat Israel nu gagah tetep bakal ma jegel mod nutara sholat mon orang kaya mati orang miskin raja-raja rakyat biasa menyetegisul sakuriling awak semuanya akan mati menghadap Allah subhanahu suatu saat pastikan datang saat-saat paling menakutkan sama malaikat pencabut nyawa dan merenggut rumuh dari badan mazak awas ibu tong kajong-jonan kurang tong mopohkan maaf ah cina siun maut ngadadak ah tong dipikan siun maut mabakal seur ayo nama jalmi nu maut dadakan lain pada masalah ya corona memang corona geser nu maut dadakan mamuhun bu tuh Ustaz Jeffrey Al-Bukhari ngucuk tenar itu ibu daging jutaan umat ngucuk ke amu ilmu walau nuju dipasihkan maut Ustaz Jeffrey teh uje ngadadak kunaon maut nak kecelakaan tuh udur helat aya deui artis nu maot ngadadak Haji Darso nu ngalagu maapai jalan sapa ngajug-jug ka hiji tah eta teh geus maot Haji Darso teh ibu perlu ibu ketahui maot Haji Darso dadakan tegering heula menurut penelitian medis si horeng Haji Darso maotna capeun maapai-maapai jalan sapa mapai-mapai jalan satapa kalah naik karena tanyakan hurang-rang reka mana Haji Darso rek nyusul ke bawah jauh mawa naon mawar bodas kita ngerti iya udah kaguru capein Haji Darso akhirnya mangga goler di amparan sajadah intina sagalane umur mah anu gusti mata kula sararom geus mota dunia ditinggal sup ibu urang ka jero kubur dikubur poek henteu geuni apalan geus ngalaman di kubur mah berarti eta nu ngajauh teh riri wa unggul wiu jeung wong ingkar riri wa riri wa sok ibunya engke lamun bubar pangajian ibu nu tadina ti makam jeung balik deui ka makam bari situ mah riri wa poek apalun berarti ece teh nu kehirup kadua kalina da kita ngeceunya akangnya abahnya abah lamun dikubur dina jero tanah yakin poek lamun taya nu maturan amal hade sabab urang dina luhureun tanah hanapeun tanah gigireun tanah kencaeun tanah katuhun tanah tukangeun tanah urang ibu diciptakeun ku Allah asalna tina naon tanah tina tanah jadi ulah salah engke ge urang bakal balik ka mana imah bener situ mah ka tanah jeung da diri wa engke mah balik teh ka imah geus ada urang mah dihirup kene Allahumma salli wa sallim wa barik amin ieu ibu sedekah mudah-mudahan sekian pahala kamu kan ade mulyana amin amin ya robbal amin entah ibu ti ayeuna mangfaatkeun ieu harta teh tong sok dipake korek komo dipake sombong sok eta kongkorong keceu diamaikeun ka luar baju kitu rek dibawa maot moal moal eta gelang rek dicoret maot moal sok jarual ti ayeuna abdi mah mangkarunyakeun ka euceuk leuheung lamun euceuk teh panjang umur mah lamun ibu panjang umur salaki hirup keneh eta kongkorong ka kerek tilu poe ku salaki dipake kawin deui ah nyeri hate jabe awewe teh balan euceuk dina grup WA ah. Mending ti ayeuna jual sedekah ka ajengan bikeun sinanyeun pasantren sinanyeun madrasah tamat pahalana teh ka euceuk teh insyaallah daripada kongkorong dipapake dipake sombong ah euceuk madarat mata abdi masalah kita di geus basa bade ka dieu pahen teh hate ku salah kita hayang dicarekan mama naon pak
Mama teh ngawas ka Pak Hendra nya. Mama teh pasti cenah ko Pak Hendra teh diberek meureun 7 juta mah teh banting leuwih. Acara ieu mah nu biasa we ka pake nyeng sok sakitu. Ai kitu kunaon? Ah nyebut kitu, mun mah isuk balikeun ka nagelang. Ah moal, mama mah yang maratkeun pasantren. Meni kukuh kudu make gulang jang naon meuli gulang. Harami mama gini we. Abdi mah pindah mah hate mah mikir dua kali. Sieun abdi ponok umur. Meunang capek-capek asruk-asrukan ka dieu sok pecuk. Salaki nu menikmati leuhi harami teu. Meni pake meuli batu jang nyeun pondasi. Ah pecuk. Mata kahane Pak Hendra rek sodako mah ulah saeutik. Abdi rek nyeun pasantren. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Apa yang pantas kita bawa mati? Ternyata tinggal ibu. Kang Ade harta na teu dicanak, dunia na teu dicanak, putra na geus teu dicanak. Apa yang pantas kita bawa mati? Naon atuh bapak nu rek dibawa maot ku urang? Eueuh deui iwati amal. Urang da nu maot na oge urang lain soleh. Astagfirullah. Cik atuh ojo teh mikir mahnya maot mah mawa amal batur. Nu maot na urang nu dibawana ge aman. Nu maot na soleh na mah nu dibawana ge aman. Lamun ojo maot mawa amal soleh teh soleh mawa amal usaha. Da soleh ge hayang babawaan. Kalunya soleh teh mawa amal ceurik. Ditanya ku malaikat soleh ka mana amalna? Dipaku si amal ceurik. Mata kahane kalimat keimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bu Pak Bu Pak Wios ibu ke di pasihan tuang lu tengah bagian Wios Wios tak urang iya tos ayam pangaon boro-boro Pak Hendra nu ngayakeunana urang ge kacanak mul mulia alhamdulillah. Tilu dina ieu riungan mulia saur Allah karena aya islahin bainan nas aya silaturahmi. Ngahaja-haja mah eueuh abdi si pangandaran ka dieu da horea batur. Capek ieu teh ceu. Resiko jadi awe teh kieu. Atapun teh nya bapak-bapak nu gaduh bojo teh ulah sok nanggap sepele ka awewe teh. Nya Bu. Sok urang daremo, sok urang daremo. Bapak aya para tersangka ieu. Kapan eueuh mah korban deui ieu teh. Sok eueuh lah urang-urang sarua keun we nasib abdi jeung eueuh da sarua jiwa awewe. Ce. Ce. Capek henteu jadi awewe. Capek. Awas Pak, jangan sekali-sekali akan menyakiti hati seorang perempuan. Majikan akan tong dinyeri. Lamun dipikir mah akan teh moal bisa ngagawean pagawean nu sok dipigawe ku awewe. Opat tah kamu teh bisa dipigawe ku lalaki teh. Hiji men. Supaya laki nu men. Aya men cret. Tingali ka istri anu bade men komo lamun sumilangeun teh aceuh. Aluh nyeri kaki kabina-bina muhun ceuk. Dua anu teu bisa dipigawe ku lalaki hamil. Aya di dia lalaki nu pernah hamil. Sok abah bisi abah hoyong artos, ku abi abah bari pasian 50 juta tapi abah kudu hamil heula. Boro-boro pangkat ayeuna si abah nu teu sepuh, pangkat ayeuna Bripka Hendra Pak Hendra di pasihan artos 100 juta sina hamil heula. Anger moal aya lalaki nu bisa heum ham. Awewe mah kumaha Pak? Awak leutik begang dari kipis hideung hirup deui. Sina hamil mampuheun. Boro-boro hamil awewe mah mawa gunung dua ge disaeun. Muhun Bu. Leres. Sok bapak gagah balas kuat mangul separe ku sorangan ti sawah ka imah nepi. Anger akang teh di tengah perjalanan mah geus panas tak-tak mah akang teh istirahat eta pamulang teh dituna heula. Ibu ngate jalol budak 8 bulan ibu kagok rek nyeuseuh rek istri ka ngahalangan osok di pihak teteun ka salaki. Pernah henteu? Bapak yang mamah tere ka madrasah ngaji mi hape heula. Anger ka mamana 8 bulan dibawa ka pasar dibawa ka pengajian dibawa ka kebon dibawa ka sawah dibawa ka madrasah dibawa terus usik wae totojer hayang ka luar bapana ti luar totojer hayang ka jero
awak teh ayeuna unggul keur gadis payudara nang meur isukan mah neng teh geus boga budak mah. Ditoyang ge toyang-goyang geus lagi teh. Dibawa nang karakter nempuyak geura ceplok-plok. Dibawa marengkol keplok. Dibawa nang kere bahe. Ditengok kalah nyelak na hutu. Kana bapak hitung-hitungan dahar basa urat. Sih, no perlu disombongkan, kurang di alam dunia tidak ada yang mesti kita sombong. Bu, bu, nyeri, kok mau badan nangkuban sare, sare teuce, lamun keur hamil 8 bulan dicolak nangkuban teh kalah jujur leutan. Da beuteuh kuantel kana kasur dalam jam suku mangangkang. Mata kungkleuk, kungkleuk jiga odong-odong. Ka Bandung besok ku pamajikan ku salakin ada muter jiga gangsing atuh. Pecah ketuban awas kasawe anu tos gaduh istri bapak bojo nuju nganung komo geus 8 bulan omat tong ditinggalkeun bahaya bisi bojo bapak ketubana pecah tong diantepkeun engal cana ka bidan tong dibawa ka warteg nyari ngadon botra hapureun ka warteg mah datang ka bidan pantes saur bidan teh ibu sok naik kana ranyang muhun bu bidan da kana kenteng maluhur teh tarik napasna pasti bu bidan da tarik tamang bagus tusan hujan kun terus awewe mampu melahirkan tilu lalaki mah teu bisa ngalahir ah cenah bisa ngalahirkeun balas setia salaki membantu pamajikanna karena hujan cek bidan teh hujan kun salaki nami hulan tarik napas bro teh kaluar orang teh bau bidan teh jar geuning orang teh bau sing urang salaki pasien modal Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taruhan antara hidup dan mati bojo bapak ketika ujung ngalahir. Bu. Jawab mempelai salah kieu ibu ngalahirkeun nyeri henteu. Nyeri. Wadul ah manya borsot ti borsot deui. Tapi ibu lamun ibu maot ujung ngalahirkeun jaminannya maot syahid syuhada. Beda jeung akang. Kelepus kelepus si udun gelap tuh kok ingin maut lain maut suhada suhad mak Allah salih lah salih mamarin ngomong maut kergapleh mak soalnya dini lu gapleh mana jelmanya tah kang abdi mah ngabejaan musok gapleh teh tereh paeh ponok umurna sabab nu gapleh mak lamun ngariung teh tara aya doa nu bener jaba kurang sare nu gapleh mah plak modar plak modar kelas genep kacekek dening Bu Haji apal sakit abdi osok tara aya nu gapleh plak simpanjang umur Al-Fatihah teu aya ceuk Allahumma salli wa sallim wa barik sallu ala Nabi Muhammad bu opat nu teu bisa dipigawe kulaki teh nyusu osok lamun budak cerik salaki nu nyusuan ceuk Lara, milu mana nak gayu su? Tengah putih budak kocak. Cek ibu teh barik gugah pecah teh tunduk ka karekereup. Cu, mamah teh ka karekereup pun pucuk teh geus gogoakan deui beuh atuh ka dieu bagerieu nenen. Genyel budak teh ceuk, ngagenyel tepikeun ka rehe. Budak geus rehe bapa nanya kumet tapi lu gogoakan. Cek bapa na teh pamajikan yang kanan si bapak ulang-ulangan samperkan kan iyo era si kada nyiun ku datang masuk samperkan tah iyo ya sambelah dari nganggur kok kan iyo parasmanan jeng budak aku pun telah petite anak jeng bapak namiru parasmanan sambelah ku budak ku sambelah ku bapak na tepikan ke hulu susu te opset hari kutang naluhuran dada susu nahanapan bujal ya akal abdi jiwa awewe yakin sarwa jeng wajib awewe madi gawean age 24 jam berang penting tuh mengenal lelah berang nyamal tipeti ganyal disamal berang nutu tipeti nutu ya gerak abdi pak Hendra jalan kadiu meni pejet nalang sak inget pengalaman kamari ngawas kajang pangsurade leung ka dieu mah tukana motorna eujeungan sabaraha menit teu 2 menit acan ka Jampang Surade mah ce abdi ngana mah naik motor dijemput ku panitia hajat meuli kadugikeun ka 7 kilo da motor mobil teu dugi ari motor motor butuh teh motor bek tu mun taun 70-an teh tukang ojek ngahidung sukuna jebra alah bit
gabalas nyelahan motor. Ayo diselah cedekan di sana sekalah celak jeplak kena biti selah jeplak. Dapak lumbus di kanceng ku karet ban. Ah pasrah weh aja dauh dari motor kama cina bu haji naik. Abdi teh rayeuh ngajegang dina motor. Da jalan satapak teh anu laleueur abdi muntang kana beuheung tukang ojek. Setiap motor digas cekek ku abdi. Digas cekek. Sapaparak jalan abdi jeung tukang ojek geus pasea. Tukang ojek nyarekan cenah ka karek aya penumpang nyekel kana beuheung. Emang cenah beuheung aing setan. Ningali jamaah ayah meren 4,000 mah hek dipayun seueur pamuda kasep teh juga di aki-aki kumpul teu karaos abdi eco ngaos 2.5 jam dah hayang kapuji ku panitia ari turun tina panggung panitia menibunga abdi mere amplop ngak amplopna teh ipis panasaran abdi pindah ka WC eco abdi hayang kahampangan ku hayang muka amplop ipis-ipis teuing atuh. Aya dibuka teh 30.000. Dibaca teh luarna amplopna aya ngaranan jam protokol. Sehoreng pahili meureun teh. Mantak punten Pa Hendra teh ayeuna pisahkeun. Tapi mana jang MC? Eta digantikeun deui oco jadi kanal alhamdulillah. Wih diantarkeun deui kana motor nu tadi keneh. Pusing abdi oco. Dibere berokat 4 kardus. Biasana mah Pa Hendra sok 10 kardus. Biasana ieu mah da kana mobil mah biasana sok 10 biasa. Nu biasa ieu mah Pa Hendra nu biasa. Sadus. Allah ngucuk naik kana motor kardus 4 ditumpukun ngajegang kardus panghanapna caurang-rang anu kadua beas datara lepas pasti we balik ngaji teh sok aya beas manehna punten manehna ieu mah nu atos sok aya beas nu atos mah nu atos cenah Pa Hendra mah teu acan punten Pa Hendra ulah seueur emutan sok we ka nu atos geura nurutan. Nah aja abdi mah Pa Hendra ngobrol gitu teh ami aya persiapan. Bisi eta beas encan di karungan. Ku aya oce naik ke motor beas pang lupang handapna naon cau kadua beas katilu opak bari geus barubuk. Lupang luhurna mah hayam hirup. Da tinggalan hayam mah pasti aya wae. Ngatulah jiga kamari ngaji di Cipatujah. Abdi meni ganeng dina mobil hayam kok. Seorang teh uwah balanda geus. Patakane Pa Hendra mun rek mere hayam tong hiji. Isi ngadanengkeun dina mobil. Balanda bocor. Wajah gak atuh kardus meni luhur muntang deui kana beuheung tukang ojek. Pas nada hujan gerimis pocok lu kata syak kawa motor ari pas mundur si goreng reman ngeplos ngalang sana cegir nabrak tangkal kalapak tukang gojek grab-grab gocok nangkarak bengkang dina kotakan sawah abdi temani rek tukang gojek tah teuing kumaha nasibna eta tukang gojek teuing bae teuing hirup da abdi mah harita mor hayam lepas atuh da sieun katayaan mainnya balik teu mamana naon abdi sapapenting mah hayam lepas teu kapangih pangih mangih entong batur ceuk nasib jadi awewe capek jadi awewe capek loh masalah mun datang ka imah salaki teh ibu ngamanja palobah jiga kamari mah Pa Hendra talang sareng nyeri hate kerma capek balik ngaji ku salat ini carekan salaki maca salam abdi teu ngajawab ditaros teh ate ku naon atuh baheun wae ate keuheul ka mama keuheul kita tadi pusing hayang kopi mung hayang nemen teu hayang ku naon atuh baheun wae mama teh uing ngaos tong lebalesan lah mah teu percaya ieu bapa mama mah teh balik ulin astagfirullah aku naon ka mama nyebut ulin mangga cen balik ngaji dina mobil Allah berkat. Biasana geus sok aya beas, aya hayam mah nya teuing cenah. Patak punten nya punten Pak. Hendra punten. Abdi mah moal seueur pamunut, moal seueur paminta ka Pa Hendra ngan nitip
abdi mah balik ti dieu Pahendra abdi tong nyieun di paseun jeung salaki deui. Geus daripada kudu paseun jeung salaki sok ceuk meni ribut nyaeuna jeung Pahendra. Tapi da yang salonya da Pahendra mah jalmi eling. Itu eling tuh Pahendra. Eling. Ah mun ceuk Ibu Eling teh abdi mah punten Pahendra nya. Nangtoskeun eling teu na Pahendra kumaha engke mere gede jeung leutikna. Mun mere gede berarti Pahendra teh eling, mun mere leutik berarti henteu eling. Gede. Astagfirullah teu sopan sia kana hajat nyebut eling. Iya ayo silaturahmi, baru ga silaturahmi Pahendra hiji bakal panjang umur, dua bakal deet rezeki. Mudah-mudahan urang dia sing sararehat panjang yuswa. Pahendra panjang yuswa gampil milik rezeki na. Nuparantus dikorbankan daya kenyata, perlu biaya ageung eceuk. Iya TKBG-nan kudu dibayar make duit. Mudah-mudahan iya kasayang Pahendra ngocor pahala na almarhum. Oke mudah-mudahan janten amal kasayang kamu Pahendra, janten tabungan amal ibadah kamu Pahendra sakula warga. Mudah-mudahan Pahendra selalu panjang umur, sehat, bari gampil milik rezeki. Mata kahati ece jengakang Pahendra utamina, tujuan ayana iya acara ibetigo abarudotillah kudu karena Gusti Allah. Namun tujuan karena Allah, maka fasaufa nutihi ajrun adhima, Allah akan memberikan pahala yang berlipat ganda. Salatullah. Oh,
Ya, mulai pewe, asal nami A. Nama A. Sing tadi kan juga kata-kata. Uje. Uje. Ustaz Jepri. Ujang Jena. Oh, Ujang Jena. Sebenarnya telepon siapa? Telepon hiji. Murah keme. Beda jauh api 43 iya namanya. Telepon hiji. Telepon hiji. Subhanallah, ke 9 tahun dia belum aduh berdiri. Badan macam 5 tahun. 5 tahun, Masya Allah. Itu mau dipungkir saya itu namanya. Ah, Tandi. Terus Tandi kan dia rasa ke Bapak. Mujang asli. Aa sabar tahun usia Aa? 20 kilo. Hayong nikah. Hayong. Hayong. Masya Allah, mau neta sing punya jangan mati menek diurus-urus. Bibi apa ke? Kumis urusnya. Alhamdulillah tak santri. Rapih kumisnya kita kudu kiaring nih mau kumis teh tapi ulah mama juga sasak leho. Mulai channel, kamu ke tukang channel, majalku teh channel Allah hubukuran punya rangsang nang kumis. Aa, sepiring acara kia teh terus rame ya. Pondok di mana? Terus ente apa di naros we anu babari we ari Nabi Muhammad lahirna di mana? Di Mekah. Ari wafatna di mana? Di Madinah. Di Madinah di makam kenana makbarah Nabi teh di Mekah di Madinah. Madinah. Di Madinah. Tak iya lu jadi pertanyaan mah hiji. Ari Aa bade dimakamkeun di mana? Di mana? Jenatan. Jenatan oh ya masalah. Agarnya isukan teh pasti terus disiapkan ku Allah masa najan ada acan nikah jodoh teh acan katingali tapi sudah disiapkan oleh Allah wa man wa min ayati an khalaqalakum dimajhulkeun ku santri khuliqa di mana jodoh duka dinu tebih duka dinu cagat nya usahakeun malah nu deket we wa bi tiarin la yazi ulumun fasil ida ta ta yazi al mutasil masalah saling mabarik tapi dah sekalipun nu deket loba awewe tapi ari hati tidak bogoh mah hese anger berbicara cinta mah hese eleh ku segalana Bu Haji orang Tasik cicing nikah ke orang Pangandaran. Coba baturan teh. Haji, Allah di Tasik nu kapake lalaki, bukan Allah nu kapake ari geus katu bogoh. Ku bogoh mah hese, paul qatun hasilatun bitabi, kaul qatin bilang sil ismi waki. Jeung jauh di jug-jug angang. Ya. Mapa jalan? Sapa. Demi cinta. Ya. Demi cintaku. Kemana pun ikut denganmu, walaupun harus ku terjang laut dan badai bulan madu di yuk, hari bisa mah bulan madu di awan biru boro-boro bulan madu di awan biru ucapnya bulan madu ke Pangandaran gitu mampu aja deh. Halo Mas Ali, Mas Ali mau bari nah, makanya insya Allah Aa Bu Haji badai nitip ke Aa bisa terpenak di jeng Bu Haji Aa isukan badai nikah modalan nikah teku mawadah jeng warohmah tujuan anak sakinah tenang modalna cinta jeng kasih sayang cinta mah terali liwa tapi cinta mah tara awet dan cinta orang masuk kena ku se setan ku se pahin setan maka cinta tidak harus setan cinta masuk kayak se nah mata modalan ku kanya nuhun aya jawaban ate mandil respisan Nabi Muhammad lahir di kota mana Mekah 100 ribu yuk ke dulu nah 100 ribu pun abadi dimakamkan di mana di tanah sananya saya pisahnya 100 ribu dari bagikan bagikan berewe 10 ribu ewa pulang koren cina Bu Haji matu 200 ribu banyak perlu dibagikan mah erep mana koso malu min sodakotin bal yazdan harta nu disodakohkan sama jalan seetik tapi ulah ningali saalitna komo lamun ageng bari ikhlas Allah bakal nambah insya Allah abdi mah teu sabaraha ibu masih an artos 2000 artos 10 ribu sesana sabaraha deui lain 8 ribu, 28 ribu dan 2 ribu ku Allah digentosan 20 masih 3 ribu digentosan 30 berarti lain 7 ribu jadi 37 ribu deh semakin banyak yang dikeluarkan semakin banyak Allah yang diberikan oleh Allah.
Kade pahembra ulah kepalan sodako. Abdi mah mere 200 ribu rek dibere 7 juta ku pahembra. Amin atuh. Amin. Atuh nuhun pahembra. Sakitnya nu kapihatur kira langkung dahapun ning sadayana. Kela tong mah cekat tuh geuning jurik mah baralik teh lagu. Jurik kosong itu kapan acan ngadoa ya teh ceuk. Ayo jurik masuk ke resep mendoa. Sabab iya nu ngaos taya jelema aya jurik, ari jelema mun ngaji di nu caang, ari jurik mah di nu poe. Jadi itu nu di nu poe teh namina jurik. Nyumput kecas. Teu sopan mah nya jurik di tiup mah ceuk. Ngan jurik mah lamun bade ngadoa sok teu si teu resep mendoa, matak jurik masuk aruh ti payunnya. Jurik ieu mah jurik. Moal kurang dia memual. Ngan kili aya nu tos aruh ti payun, tah eta teh berarti ngaranana jurik. Mingat ocok. Jurik-jurik ku hae sieun cenah. Kuah kaliki misalnya di parapatan, mun ibu bapak ngaku cinta ka Nabi sing seueur maca Al-Qur'an. Aminan. Amin. Buah kaliki mesra di parapatan, mun ibu bapak ngaku cinta ka Nabi sing seueur maca shalawatan. Amin. Buah kaliki mesra di parapatan, mun pahendra ngaku cinta ka abdi sing kersa ngaberkatan. Amin. Terima kasih atas dukungan semuanya. Buah kaliki mesra di parapatan, sakitu ti abdi hapunten tina sagala rupi kalepatan. Hatur nuhun ka sadaya nu hadir dina ieu patempatan. Hatur nuhun oge ka sadayana para aparat, MC, para kiai, para ulama, sanestu hayong abdi dipanjangan nanging waktosna tos penyekapan kana ku bahasa sikabayang meulikina ticik ijing meuli enteng sisi pasar mun ngajina lila teuing ieu beuteung geus abdi mah teu ngajawab kitu ibu tos karuang teu aja ari urang dia tuangna sok beas atawa sampe sangu sanes beas ngan peda eta sangu nu dituang ku urang tadina asalna tina beas tina piring geus lain tina piring. Oh sok ngecek taruang dina piring? Oh. Tuh kenging, nu saya tuang mah dina kursi, dina karpet, ula sok dahar dina piring. Tuh saya bujur nyengcek na piring. Mudah-mudahan ibu pilih kira kuningnya. Ibu pernah ka dieu panginten tangtos aya nami anu ceramah Ustaz Beben, Haji Beben. Tah abdi teh rakana. Mohon jantan pun biang teh gaduh putra tilu abdi pangagengna namina AA, rai abdi Haji Beben, rai nu bungsu namina Haji Cecep, jadi trio ABC. AA Beben Cecep. Sami profesina ibu, bakal insyaallah minggu depan trio ABC bade terbang ka Kuala Lumpur Malaysia, margi abdi diundang ku Siti Nurhalisa kanggo ngisi acara dina syukuran hitanan si Upin jeung si Ipin. Mudah-mudahan jamaah sadaya nu hadir nu angkat ibu mita dia saalit demi saalit dosa ibu dihampura ku Allah Subhanahu wa taala. Mulih dina ieu patempatan mudah-mudahan ibu sing kareng ilmu anu manfaat. Doakeun pahendra sing sehat para jalinswa almarhum di barjana ditempatkeun ku Allah dina raudhatul min riyadil jannah. Amin ya rabbal alamin. Sakitu nu kapihatur kirang langgung dahapunten ka sadayana cipeuyeuh jalan cieurih mali kupati abonan pepeujeuh palmaruli ulah mupat awanan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu al-muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izinkan saya, izinkan ibu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, salatan suruhi.
Thank you.